Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ilmihi wa bi ni'matihi ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala hadrati sayyidina Muhammad Qada sallahu sirrahu al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sabda beres al-kabir rumah wang adres sajalmi saran kantun ayat ka opat wala ana a bidum ma abatum ayat kaopat wala ana a
Abidun wala ana a ngagetan rindalna abidun gitu wala wala di dieu aya huruf naon alif aya huruf alif anu samemehna teh di jabarkeun kulantaran alif samemehna dijabarkeun maka ieu alif teh janten naon janten huruf mad ya deui kulantaran aya alif samemehna dijabarkeun maka ieu alif teh janten huruf mad kulantaran aya huruf mad atuh bakal aya nami naon bakal aya nami mad ari mad saurti payun kabagi sabaraha kabagi dua hiji aya asli dua aya par'i nya wal madu asliun wa par'iun berarti mad teh aya dua hiji ayamad asli dua ayamad par'i pikeun nganyahokeun naha asli tawa par'i tingali sabada huruf madna tegasna sabada huruf naon sabada huruf alif kulantaran sabada huruf alif teh kapayuna aya naon aya hamzah ieu nu nangtung teh namina hamzah kunaon disebat hamzah sabab diba barisan di mana-mana aya anu nangtung upami di barisan janten hamzah upami teu di barisan salawasna maka janten alif kulantaran ieu mah di barisan maka hamzah atuh kulantaran di dieu aya huruf mad teras kapayuna aya hamzah maka namina teh maka namina teh par'i disebat weh mad par'i pangna disebat mad peda panjang pangna panjang peda aya huruf mad buktina naon alif pangna disebat par'i peda sabada huruf madna kapayuna aya hamzah kapayuna aya hamzah maka disebutna teh mad par'i ari mad par'i teh nya ari mad par'i teh lamun teh mah ditingali tina segi ukuranana mad anu panjangna tiasa langkung tina ukuran dua harkat